parantos ayeuna Arjuna teh kapal kalian berasal teh ke depan okoh dan tapi dengan kaca sasajiga. Ini kalau rasa dina mangsa keur diwas ke kita jolos leungit sadaya para kenal. Arjuna ningali sasajiga. Bangsa kurang ajar. Kan? Ini kan ya juragan nanti dia ulah kaget serta spesial. Subhadra dipari khusus sasajiga. Astagfirullah. Orang usah coba ngomong sih. Buat pikir mana ke kaca. Tahu deh. Buat mana pokok kebi mana ke Subhadra. Tahu deh. Bina mangsa saja katukang tadi. Cerita para badega dia netelakeun aya mau Dewi Subhadra. Anu katinggal nyaeta si Sepon. Ayeuna si Sepon aya di boleh jeung si gadok kaca aya di si dawal di gadok hati bisa sampai daun teh bae. Dikamanakeun pamajikan kaula Subhadra. Demi anu teh kan abi bener make kapang ayeuna mentos api-api sia. Kumaha? Upami saya percaya ka putra. Si Sepon teh teu malik moal diciksa. Buat jurik kali ayam. Waduh. Tanya dia nausia. Karis ada bakal bisa nyari tangan penjawab. Waduh curah. Waduh kabur. Kabur kabur. Kabur. Awalah kami. Bilang sia. Saya. Kabur sia. Dekat. Kalau pabijir dicungap kabur kitu nganun hati rumah sakit segalanya. Yakin di pemikpan tidak nyawa baik. Modatif emang.
kurang ajar modal. Tebenang dipungkir kadar tebenang disinglar papaster tumiba kayan mahawi sasna jingga bisa menggerenang kayan barang ningali kapakar barang cindak tangga panah Arjuna lempeng pisan karena di korona sasra jingga kapanggang panah Arjuna dan karena masih patut bakal dikelaya ya pasti mapan banyak kenalan tumungku marukana kumaha syakal wat bangsa Sulawesi kurang ajar sih bohong sia make jadi wako kelakuan itu dipikanya pakai maling segala kudulan darajat Indonesia diteangan baik sidawala diteangan sikap berkasih baik dipayat semakin sadayana kata kaca langsung kaluhur lebihan di kejadian kalarasana walama nyumput dina rumput sabut dia Arjuna nuju ayat 4 mudah kata kaca kesirikna gogowakan kecimatan langit persiapan jagat ningali ingkang raka ditandasa di perwasa kayaan adawala barang ningali tepi Arjuna nyaketan ibu gana asaniga
Kuraka ku anjeun anu parantos nyantut saja jalanan teu karasa parantos lebihan di pertempatan bari kociak dengek malahan hampir pura sarana dugi ka saminggo leuleung pangana dawalan nyana kugamna sasajina nami aneh bugamna sasajina lain kadak-kadak bau tapi seungit kasuri angin-anginan sok sanajan beri angin-anginan saminggu kaayaanna nyaeta dugi ka beja aya jama membawa bangke di rumah tapi anehna seungit kayaanana atuh jadi paningali sokan masa kalau resan dawalan ngalangkung ka hiji tempat patamana anu bisa gedengeunana teh nyaeta Padepokan Sumur Halimun anu napi wartos di pasar Sulawesi Trik jadi telah kena jama nuker nyana kuga kalau resan ieu pandita serupani nyaketan dawalan kaya nyana kuga udang kasih uduk kumah kuring udang ya kuring udang putih berasa saminggu ladang iwa telipur ya buka Gusti aku depan kali kakaya kieu jama sangsara kaos kuring udang gambaran di anyar pasti terbenang di pungkir kantong hidup ketemu pasti terbenang di pungkir kantong hidup ketemu mutlaknya jadi babatan mutlaknya jadi batin rasaku bayah rasa kenal rasa kenal rasa
rasa suci Dewi Cikulapa Saparda rasa suci Dewi Cikulapa Sabandara Bandara Musabara ini tangan loro Deni tangan loro Pandita Sewupami ningali ieu kejadian nawalak nyerikan raka Gusti nu agung nasiban lanceuk aing keur mapengek di maneh teh keur mapinu ku koroko kudu teh kada mamonan aya nu lalakina Sampurasun ki rampes naon teh ieu pun lanceuk nah maka diceritakan kurang kudu mau diceritakan tapi heueuh cukang lantaran teh naon kitu teh nu mawi kapandak mau buah sumuhun digarowakeun dari handap teh aya paker belas teh kana paker naon teh karana ieu teh saminggu kapungker ki saminggu kaduka tapi nah jiga nu segar kieu nya di malian abdi di malian oge da tetep wae aya tama logikana pasti ka abu pan aya paribasa geuning sabuni-buni na dijemput bage pake ka abu keneh ada dijemput bage di Sumatera mah maneh meunang barang-barang wae iki pipikan kumaha ki bade namun pacu we abdi ki bade dikurepkeun karunya bade dipula syarat gelana sing deket-deket eta layar iya nya naon ki bade disolatkeun da sanes Islam manehna Islam teh KTP da berapa negara bisa kelana itu asa beda nih sedikna bu ieu jelema lain jelema samanya maut nage tuanya jangan maut begitu jadi maut teh bieu teh pecah ketuman Cimare ya tuh semua terbawa buah pulang karena teh aya pager beras teh kana pagaran tanggal lamun ieu mah aya kersana teh pangaran teh disadarkeun kumaha alah biasanya ieu mah suga kalana sarta teh boga cai tirta ka Mandalu nyaeta bisa ngahuripakeun jalma-jalma tatu tapi cangkapna mah Patawi sih teh detik macor kene bari di saminggunya kami udah beak-beak detik teh segar kene nya jika urang sadar hiji hirup hiji nu hirup hiji kahirupan gulung galang ngajadi hiji kulit patebong hiji kulit daging patebong hiji daging urat patebong hiji urat waras tumakaning jati tumakaning waras waluya dawa nah tumada sasranyinga lita sabihara di
lilir yang berwangun. Lilir yang berwangun. Ayam ni inventari satu nafas. Ngatur guys, bapak ngabar terus kulit malaikat. Malaikat ini agak-agak ini, jika ada malaikat expired, lain malaikat kaulah, lain bapak hijau. Jauh karena bapak hijau pada di kota, oh betul putih. Lu, lah. Paes enggak? Ayo deui. Hah? Hirup deui ah. Wah, sia. Padahal di paean bieu teh dihirup deui. Aya nu dihirup deui. Saha? Itu. Jika nak ieu boga jamu kuat ye, dihirup deui. Akhirnya kehidupan teh ulama syariat nah hakikatna mah anjeunna sadaya. Ulah boga rasa rumah syarina awak, ulah boga rasa rumah kubuya ayu yakidu. Ya, nuhun ki dugi kerjakeun deui kieu. Abi teh bagja pisan teh nah atuh make jadi buah pok kana taka buah maneh teh. Susah. Oh. Nah, ya dong. Terbaik orang ini akan baik kesana kemana kemarin. Nuhune kayak gitu lagi. Ya. Jadi akhirnya ini sadar di rumah. Abdi dari usire di mana? Kurudungan mesti dipercaya gitu. Ya, buat tingginya udah pemasak. Kalau makan maya, gitu. Udah macam karena lumayan. Begini mau. Dupinya pada pokan naon ieu teh sumur alim nu kawanana ada sago upaya putu tah ieu dulu salera teh cenah kaula nuhun seueupan dulu punten teh sembah pangabaktos lah sembah pangabaktos ku nya ditarima abdi teh bae mulai ke kampung abdi teh diarah abdi teh gunungan ongko di Kageuleuh ada curaling tadi mulanya nya karena itu pada pemerintah jadi ya ninggal atas salera kuat kituna gini nyata ilmu dan sebuah oge sehat sama-sama ada ilmu menjadi bentuk sekejap nyata pada ilmu panggilan lu karena saya diajar di ilmu kudu diajar kaulah saya lupa oge sampai jadi bisa kalau mau nyeri hati geus hoream murid deui asa dihina kaulah. Nah, kejeng bunga murid ke. Murid itu tak peta murid. Jika nama anak itu, dengan menjadi murid kahina lakhlak dasar, kau minta kemana kaulah tapi kemana kaulah tadi gua hukuman ini. Kalahkah nyereka. Menjadi diri hati kaulah tetap ilmu geus diketerukeun ka manehna ka bisa geus katalaah ku manehna tapi kelakuan manehna abokena boga rasa kawasa abokena boga rasa raja tungtungna kaituna jadi sombong pikir ku maneh piraku bakal jadi pangkat raja bakal jadi hayang mau pemajikan batur ada batur ya eta murid aing di negara Parangkubannya. Salah lagi ada mau di Parangkubannya salah aja aku. Di negara Parangkubannya. Raja nate
raja teh murid kaula Gubarja Kusuma. Tak adina ongko Gubarja dan tak adilan serta dalam ilmu kaula PK orang penganian makanya hayang ngawin pamajikan batur. Apa ngobrol gitu gitu. Niatna geus teu hade lamun naprak-prakan bicarakeun ka jalma. Kudu kitu kan? Nya. Lain aya paham jiga saya tapi kumaha teh kan? Nah, diajar ilmu teh kumaha teh? Dan buku tak mana diajar ilmu teh kadugalan unggul. Kadugalan? Iya. Tapi dah sanajan bari jeung sakti mandraguna tetap aya lemahna kawewe. Oh hidupnya itu ilmu. Aya apesna. Ari apesna teh naon teh? Nya tua kurang teh atau dunya mau siapa? Sepados kami raos lah. Now, ayo saudara ini kena hukum. Ya, hukum ada kumaha. Nyai ada yang macam cicing hidup tepatnya kan konek dari itu dulu tak kita meraya masalah itu pun. Ya. Tanya mana saudara? Ya. Lamun bisa ke uang kau karena kebanyakan batu berkali. Nyadoraka. Tak pilih tak apa. Audi pau kutuang berputranya nyata Dewi Subadra nyata Garwana Arjuna. Nah apa ini? Nyata. Nah, sebab awal di payah kali mana? Nah di payah duka teh deui ngapain abi dipitnah aja abi mau Dewi Subadra. Tapi rumah saya ente rumah saya mah. Amun bogo mah rumah saya abi. Nggak dipake, jika ada gitu, waduh, udah si eta. Geus luar tina temah wali, geus luar tekor si eta. Mau iklan. Baru udah makan, ongko main abi, ongko. Abi ya, pihak tersakiti ya. Pihak tersakiti ya. Bang abi termehek-mehek ya. Kuat gitu nggak kutan deh, semua berarti kemana? Lamun kitu carana perlu diwara. Saya masih sebagai orang. Dengeunah abi, ongko abi dipitnah tapi abi lebih gede payahan. Diwara. Kieu. Kaula ngajieun surat. Oh, ngajieun surat pikeun maneh digawe. Dari teu oge manehna bakal naik anu menempohi surat teu kaula. Bisa baca mana? Bisa loh. Dari dari jelema anu geduna karana aksara P. Oh, B. Namun anu tidak Pak polisi di buluna teh hubungan I. Dua ya itu orang S. Bis. Eta anu nulungin tapi duaan hiji ijer M. Bisem. Anu juga polisi teh menghubungkan I. Bismi, bisemi, bismi. Eta nu juga lain apa bu? M. Jauh-jauh mulai mengabaku. Jika situ lagi si pokok. Kedua Bismillah. Bismillah katanya. Apa yang dibilang dijarna? Kemana kita menjadi kain? Kata 70 tahun satu sampai jatuh ini pohon-pohon. Itu lah. Tak, sok bawa. Ngan dia berjalan ke mana ya? Apes nak manehna, apes manehna teh lamun rajana mau sesep bujal, disesep budana, ya, kenyot, ya, sebagai kita ya, sekarang kita kenyot tapi, kenyot,
Eta raja hari patina dah pun patina mah jejak gitu syukur. Mau jejak lagi kere. Tak itu saya pergi berat tapi sok jika kamu diri saya dulu bejak ke cengol saya lah orang kata orang berdagang ya tapi begitu ya siapa tuh saya pergi pengen gitu dulu aja kalau kita tes kembali sok ya pakai jalan kurang siap gitu kurang berbela sih ulang gerus kadang siap ayo jauh turun condok anggar turun datang sengaja bikin asumsi negara anak ubarnya sastra hingga sarang dawala orang tersebut mungkin kalau di mana ayah raja saraya oke ngawal lagi gaduh surat kuasa di sang panita itu kaya aku tujuh ke kahiji pila tempat panganjrakanana sang raja kalau sang raja teh nyata nuju aya di lebat bari di ungkulan ku Dewi Subata pati negara mah di luar kayaanana nyata ngajagaan pantok ieu pila dawala sareng sasajinga api-api dadagangan ari sasajinga mah dagang roti bakar ari dawala mah jangan monyet ngadogel monyet itu kaya dawala ngajin atraksi dogel monyet di payunanana ieu sang patih atuh ieu patih dugi kakak hibur ningali dawala keur nyeong monyet ai kahibur teh lain kulantan monyet anu jago tapi monyet anu teu nurut ka dawala kita sasapeda ampu dawala kakak ngeger kana irungna dititah minta duit kelakar ngeger anu malah mamalana wujud papukat dawala sareng monyet ieu pati dugi kakak hibur ningali kelakuan dawala anu kegelut jeung monyet itu kayaanana tu sasajinga ngoblos kahiji nyata ruang tengah anu lebat teh nyata na kamar ieu sang raja anu keur diumpulan ku Dewi Subatra nyai obat ya Dewi Subatra akan kembali kakak hayang naon di dunia hayang naon di negara Subatra punya dakwah karena harta benda wapaka burung dilaksanakan asal bersangka telayak mengudi raja tegini mengudi pamimpi tepayus mengudi ratu kelakuan kos itu kaulah tegas boga saraki kata-kata kekakandungan kaulah teh tebogo ka si Arjuna aing bogo ka salirane roti sah siang lo teh nong tarek pisan tukang roti ka dieu roti
Chang Jimin kacang kuah cicak duit Sumatera nyenda waspada karena sora yen Texas lagi roti bapau kalau teker kandungan penggawa ya kalau teh kuah hayang roti ya tadi kedai tukang roti ya hayang tukang masyarakat ya hayang tukang masyarakat tukang roti abdi masyarakat tukang roti abdi mah tukang bapau jadi wayah roti orangnya kayak kasihan apa keberadaan kalau mau kata hayang roti hayang bapau biar kopi makan tukang bapau tukang bapau tadi mana abdi masyarakat tukang bapau abdi mah tukang cangcimin kembali itu si eta we gerakan dia dulu. Ya. Man. Wayana ka dia man. Ieu pamajikan kula hayang jajan. Dikunci bro. Buka da kunci luar, ha? Cepat. Siap. Roti. Mak tukang roti, ya. Roti bakar. Mana rotinya? Saya bakar dan kemudian karena nak kumaha teh? Aya jorok itu lu. Ya. Pamajikan kula hayang roti wayana panggilkeun. Ya bulan mangga bayar dua cukup ya tapi akan saya piraku punya kain sahanya aing raja dia tebak raja iya orang aing bubar jaga sino siapa yang bubar itu pun dia jadi tinggal di sini tinggal media bulan karena ya siapa nyemak sok firman stiker saya itu barang sama proses tinggal langsung keluar kayak baring ngenyot nyata pujana isang lena dugi kaburia puculik isang lena dikenyot ku yesa sajinga tetelah masih pada bakal pelaya warna kasih goblok. Udah kemakan kemarin. Kayaknya bakal rezeki agar pada kejadian lagi. Coba kopi atur kan? Jadi mana di Sidawala di luar. Sidawala urus pati negara urus dia. Mana dengan mana? Sakit kaulah daya lah. Kakak maehan kami maehan kumaha abdi tuding mau salira itu nya aduh nya teh kok da kalnya yen kal kecil teh kurumbeun maneh jiga maneh sasajinga pati pati negara mun tindakan dulungan maneh teh kumaha abdi dipaehan itu nya ya import cik sabarnya ya jangan lagi kan belum kan atuh kerja ada
Wah hubungan kita itu wae kelakuan teh ulah kan terbaik ulah sarwana pangin abdi teh ngelean namun ulah punya masyarakat atau derajat betul ya ulah kitu wae po sira oge aya nyocolna di mana pijak atuh kamu mani manusia aya hak pikeun ngalawan warah mawarah ulah teh siksa perwasa kayak gitu warah kumane cara ngawat kumaha tuh kan atuh rame abdi teh jadi incaran publik warahna tuh bari nyumput bumi di Indonesia gerak bari tekan tembok carana pakai ujung itu nawa tangere sebagai nawa nya wah cekap bisa asuh biasa bisa jadi aku teh kada make panjang saban ieu nawa nya aku keun kaula sapu majikan mani lu oh iya gitu betul dia masakeun bukan ini kan siapa itu wae watur teh jika dokter belum ada di ya ya sok bereun parang bersihkeun hate pantang kana kawasan mentakan wasina Gusti munajat ka yang maha suruh maksakan kinuran rupa kita laksana penas dikresahnya tumampa sastra jingan ditawak Uyun Dewi Subata lajeng lumapat kana wargana ieu sang raja kaya aku kerja bebek ya contoh yang dipaksa di aku itu dalam benar-benar dari aku bebek ya kita bulan mobil orang kaya yang dijadi gede bari musuh akan musuhna neng anu nengan luput ini kabina-bina teuing maneh teh cepot dawala para pospean pati happy cek ini sukun lanjut asup kaya tadi mesti gitu tadi goblok ketek kabur dia kelacak maneh lacak maneh naon si cepot lacak kemana mana deh si cepot tadi asupkeun kana warga iku kaula ya teh maneh ya gua gitu